kita ayam mancar kalau itu ayam mancar. Kalau emang gede ya? Ya, emang gede ya. Tutupan eta tutupan. Biar ieu mancar kalau hur tingali. Teuing atuh tingali. Ieu naon astagfirullahalazim Allahu akbar la ilaha illallah la ilaha illallah ya Allah ya Rabb. Sing dijauhkeun ya Allah tong ka ya Allah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah ya Allah ya Rabb. Cai tingali tingali itu tingali astagfirullah la ilaha illallah Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar urang mah disemah-semah ya Allah ya Rabbi astagfirullahalazim apa ka mana nya jeung sih asap itu bisa aya gas ya Allah tahu ngarang sih. Kejadian Allahu akbar patenggang ya Allah. Ini ka pulo lupa nangirnya. Ka pulo mah bae. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah ya Allah ya Rabbi. Ku urang mah dipupuja patenggang teh. Tong tong ati antep ye ngadarek deg. Heuh nah ngadarek degnya. Heeh. Ieu mah ka 4 kali itu urang. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah ya Allah tebihkeun ya Allah patenggang di rumah urang mah teu boga dosa tah we